Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu sereng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Cipanon Inung. Mangga urang teraskeun deui para wargi dongeng nu judulna Cipanon Inung karya Ki Leuksa. Atuh ieu dongeng etang-etang hiburan pang beberah manah wae. Nah tiasa tepang deui para mitra Rojali jeung nu jadi indungna. Nah siata tiasa tepang deui atuh Karta jeung nu jadi pamajikanana nu katelah Bisarmi. Mangga urang sami-sami bandungan ieu dongeng judulna Cipanon Inung karya Ki Leuksa. Kocapkeun sorena para mitra sadaya. Rojali jeung Yati daratang. Leuwih gancang batan biasana sabab nu biasana sok pukul 3 ari ayeuna pukul 2 leuwih geus aya di imah. Karta buru-buru nyadiakeun sa katuangan dina meja makan lantaran dununganana sok tuluy dahar balik ari balik di kantor. Hari tage kitu Rojali jeung Yati tuluy dalahar sabab tara dahar di kantin. Reng sedahar Rojali jeung Yati teu kungsi lila di imahna, maranehanana idit deui kana sedan. Ngan samemehna amanat ka Karta sangkan ati-ati ngajaga imah. Sabab Yati jeung Rojali tangtu balikna burit. Teu kungsi lila, sedan Rojali geus nyemprung di jalan raya. Ngajugjug ka hiji tempat di daerah Padasuka, Yati gawena rarat-reret ka kenca jeung ka katuhu kawas aya nu diteangan. Barang ret ka toko roti Yati ngajak eureun heula, leok sedan teh mengkol reg eureun hareupeun toko. Bade ngagalih naon Yat? Ceuk Rojali bari tetep diuk. Akang mah antosan we di dieu abdi bade ngagalih heula roti kanggo oleh-oleh. Isin ari dongkap ka ditu lengo mah Kang. Ceuk Yati brai muka panto mobil tuluy turun sarta muru kana panto. Rojali keseleun ari ngadagoan dina mobil mah manehna kaluar. Telai luntang lantung bari nempuan lomari etalase nu pinuh ku rupa-rupa kueh jeung roti ditambah ku rupa-rupa bubuahan. Rojali teu nyahoeun yen dirina aya nu ngawaskeun. Hiji awewe nu keur diuk bari nyarane kana tembok beungeut katarapias. Kawas nu keur nanangan gering eta awewe tayalian Iwati Bisarmi. Nu keureuh bari ngararasakeun kacape. Bieu tas ngadahar roti pamere tinu boga toko. Bisarmi geus ngabaku sok bara maen kadinya sabab nu boga toko balageur. Tara ngaluarkeun omongan nu matak nyeri kana hate jeung sok mere bae. Harita Bisarmi ngajenghok reuwas campur jeung ato. Hari lantaran nempo hiji lalaki nu gandang jeung ginding. Kasep tegep mata kresep. Bisarmi meniteu ngicip-ngicip panon tuluy mureleng ka Rojali. Ya Allah, ya Robi. Abdi nganuhunkeun kana kamurahan Gusti nu parantos maparin kabungahan kana hate abdi. Duh, Gusti nah saha eta jalmi teh bet sarimag teuing sareng pun anak. Najan geus papisah welasan taun oge abdi mah moal poho, moal samar. Eta teh pun anak. Tapi kumaha ngadeuketanana palang siang lain Rojali. Buat teuing nu sarimagkeun moal waka dideuketan. Ceuk hate Bisarmi. Diuk jadi teu teteg gutak di tek hayang ini. Mun kongang mah hayang ngarontok ka Rojali, tapi Bisarmi can percaya kana tetempuan panon sorangan. Bisi nyalahan. Bisi kasamaran pang-pang namah kaayaan Rojali jauh jeung taksiran Bisarmi. Atuh ukur neuteup salila-lila teu sirikna molotot salila-lila. Bakat ku hayang sidik tapi tetep tetempuan anak kitu. Rojali memang Rojali rupa henteu robah ngan bedana teh ayeuna mah geus dewasa sarta gandang boga mobil. Barang keur diketeup kitu langeor aya hiji awewe ngadeuketan ka Rojali. Sidik pisan Yati atuh meuni calangap Bisarmi kaget campur jeung ato. Sabab nemponeng Yati anak dununganna Bareto. Ya Allah, Gusti, geuning neng Yati. Kek, nah teu salah panon aing teh kitu titinggalian ieu teh. Bisarmi ngomong sorangan bari gigisik. Geus kitu ret deui ka Yati nu geus leumpang ngareneng jeung Rojali sup kana sedan. Sidik neng Yati eta mah tapi Bisarmi teu kebat ngomongna hate ngarasahan heueul. Bet teu nanya ka Yati.
Ayeuna geus telat teuing lantaran Yati jeung Rojali geus arasuk manten kana sedan. Sarta sedan geus maju ninggalkeun toko roti, Bisarmi ukur bisa colohok bengong, melong kana sedan anu beuki lila beuki jauh. Aya bagja teu daulat, aing teh bodoh kabina-bina. Tahun-tahun di teteangan ari geus hareupeun mata diantep bae. Panjana teh rek lila hanas teu buru-buru ditanya. Kumaha lamun geus kieu? Bisarmi ngaleket teh bakat ku haneueul. Diuk satengah meubeutkeun maneh, hatena nyarekan kana dirina pribadi bet bodoh kabina-bina. Tapi sabagian hatena ngelingan yen manehna kudu ati-ati bisi kasamaran. Kawan tu aya di kota gede nu geus tangtu jalma teh loba nu salima. Tapi aing apal kana mobilna warna soklat make strip beureum kolot. Tapi ka iraha oge aing mah moal poho kana mobilna. Keun rek diteangan ku aing mah nah di mana atuh cicingna. Cek Bisarmi ngabeberaha teh sorangan. Sangkan teu haneueul teuing da jeung nyana. Bisarmi apal kana pula sedan nu ditumpakan ku Rojali, malah apal pisan kana kaca spion anu di jerona. Malah harita digantungan mamanukan leutik manuk eke karesep Rojali keur leutik. Sanggeus boga pamadegan anu kuat, Bisarmi timbul sumangetna. Ari lantaran boga kayakinan dina dirina yen anakna masih keneh aya di kieuna, masih keneh aya di alam dunya. Harita keneh Bisarmi pindah cicingna di tempat anu sakira awas kamana-mana. Maksudna rek megat deui sedanu tadi susuganan aya ngaliwat deui. Tetela para mitra sadaya, perhitungan Bisarmi teu nyalahan. Kira-kira wanci magrib sedan Rojali ngaliwat deui kadinya. Balik ti wetan Bisarmi meuni curinghak gancang nangtung rek megat eta sedan. Tapi sedan Rojali nyemprung tarikna keur teu malire ka Bisarmi. Atuh ukur euleugeg Bisarmi teh melong bari tangah, nuturkeun sedan nu nyemprung ka kulonkeun. Nah rek ka mana atuh sedan teh nya? Geuning ka kulon. Tapi eureun tuh kan sia diudag ku aing mah. Bisarmi poho kana kaayaan dirina. Belenyeng lumpat ngudag sedan Rojali. Jalma-jalma nu kaparengan nempok lalampahan Bisarmi ukur ngareret sakedeung turuy nama teu malire. Bisarmi nepi ka ngahegak bakat ku capek tapi tuluy lumpat muru sedan Rojali nu keur eureun. Beuki lila beuki deukeut tetempoan beuki rumeuk lantaran ukur kacaangan ku lampu listrik. Kasusul si atuh eureun keneh di dinya. Keur balanya meureun. Cek hate Bisarmi bari tuluy lumpat. Suku nu nyeri balas di tatajong. Balas di tajong teu dirasa. Panon tuluy melong kana sedan. Mun aya lomang teh mah lapur moal katempoeun. Tapi untung diparengkeun salamet ku nu maha kawasa. Tapi hanya kal kabina-bina. Barang geus deukeut sedan maju lalaunan tuluy nya sasalenep di antara kendaraan sejen. Nu kaparengan keur macet. Bisarmi meuni calangap leungeun katuhu ngacung nu kenca nyekel buntelan. Aduh, cilaka teu kasusul. Nah kamana terusna atunya? Rojali. Dagohan mah anaki. Cek Bisarmi bari tuluy lumpat hayang nyusul sedan Rojali. Di kajauhan katempo sedan Rojali mengkol ka kenca ka jalan Gatot Subroto. Bisarmi hayang ngudag leuwih gancang, tapi suku karasa leuleus tungtung ngalenghoy bari calangap. Kesa ngucur maseuhan awak tanaga beuki leuseuh, geus taya harpan kana nyusul sedan Rojali. Moal kasusul kaya kieu mah. Lantaran sedan teh majuna kalaka beuki gancang. Tapi aing boga patokan eta sedan pasti terus ka Binong atawa terus ka mana nya. Cek Bisarmi bangun bingung teu bisa neguh kana tujuan Rojali. Kaayaan beuki peuting langit lenglang taya aling-aling bentang baranang kawas mutiara nu diawurkeun ku Pakana Permadani.
pating karicep matak lucu kawas nu nempokeun Bisarmi nukerni keur lempang bari jeung teu puguh tujuan lila-lila tanagana beak kadeprek namru sisi jalan nyarane kana tihang listrik amakan ngahega kesangucu remasihan awak ti koro asa garing tetempuan jadi ranyai kararoneng tungtungna les teu inget di bumi alam kaliwatan teu ku capek jadi kapiuhan kocapkeun isukna para mitra panon poe meletek di belah wetan cahayana sumiratnya angan buana bengras pikawa asin hawa karasana seger matak jag-jagana awak ari di jalan geus balawiri deui ku rupa-rupa kendaraan sorana pating garerung ngalilirkeun Bisarmi nu keur ngagoler keneh di sisi jalan. Berai Bisarmi beunta panon rarat-reret nempoan kaayaan di sabudeureun eta tempat. Kuniang hudang lalaunan karasa awakna nyereri asa pasiksa. Amekan eungap dada nyeri sirah lieur asa berat. Geus beurang deui geuning. Aya di mana atuh aing teh jeung naon sababna bet sare di dieu jeung naon anu kajadian atuh ceuk Bisarmi bari ngusap beungeutna tuluy babatek sangkan teu rarengkeng teuing ari jalma nu ngaliwat ukur ngareret terus namah teu malire ka Bisarmi nu teh nyangkana jalma teu hideng nu geus ilahar sok aya di kota. Geus teu aneh aya nu kalantar teh aya nu teu kaurus teu boga tempat sare jeung sajawana. Lila-lila Bisarmi maksakeun nangtung. Lempang rumangieung nyingkah ti eta tempat lantaran sorot panon beuki peureus punten. Sorot panon poe beuki peureus karasana. Panas matak lieur kana sirah Bisarmi indit bari mawa hate nu sedih. Kajadian poe kamari asa dina pangimpian. Kudu kumaha lamun geus kieu kamana nyusul Rojali jeung deui naha tetempoan aing teh teu salah kitu naon sababna Neng Yati babarengan jeung manehna aneh ieu mah meuni ararane ceuk Bisarmi bari jongjon lempang tuluy rarat-reret susuganan aya warung nu bisa dipentaan nginum lantaran ti corona asa garing neureuy ciduh meuni peureus. Bari lempang tuluy mikir akhirna breh manggih akal. Manehna inget ka imah Suganda jenatna. Bisarmi ngarasa kagok asong rek sakalian nanyakeun ka kulawarga Suganda. Sugan aya nu apaleun ka manehna. Sanggeus boga pikiran kitu Bisarmi langsung ngajugjug ka jalan Sunda rek nepungan anakna Suganda. Kira-kira jam 12 Bisarmi tepi kanu dijugjug baranggok rada asa-asa. Rek asup ka pakarangan teh. Lantaran pagerna asa tambah bunyi. Panto dikunci Bisarmi teu bisa ka jero ukur ngajanteng di luar. Nah meniti iseun kieu. Palang siang geus kosong imah teh. Bisarmi tempat-tempo ka jero. Susuganan aya jalma kabeneran aya nu mukakeun panto hareup. Gancang Bisarmi uluk salam rada bedas. Hiji awewe ngora keneh ngareret ka Bisarmi, tuluy nyampeurkeun. Bari ngajingjing sapu inyuk tayoh nama teh nu sasapu teh rek sasapu dina teras. Rek ka mana nini rek jajaluk? Ulah ka dieu dunungan kuring mah keur nyaraba. Teu aya nu di imah da. Ceuk eta awewe bari melong ka Bisarmi. Sanes Neng nini mah sanes bade jajaluk. Nanging bade naroskeun Neng Yati. Aya di dieu atanap henteu. Ceuk Bisarmi terang-terangan geus teu sabar hayang geura tepung. Neng Yati ari nini naonna? Babu colohok heradeun. Neng nini teh bade ka Neng Yati aya peryogi ka anjeunna. Margi kamari tepang di jalan nini teh dipiwarang ka dieu. Bisarmi kapaksa ngebohong bakat ku hayang tepung. Oh kitu kieu nini Neng Yati mah teu aya di dieu nanging dicana ku carogena ngalih ka bumi engal di dayeuh kolot caket pabrik tekstil tah kitu wartosna mah da abdi ge ari terang mah henteu teu acan ka ditu teh jawab eta awewe nu tetela babuna lia nu kakarasa bulan digawe di dinya. Nuhun Neng nini dipaparin terang dupi Neng teh saha da kapungkur mah teu aya di dieu. Bisarmi panasaran
Abdi mah pada maneng liat namanya sasasi di dia. Gitu nuhun atuh neng permios atuh bibi teh bade mios. Cek Bisarmi bari terus ngaleos ini. Hatena ngarasa bungah lantaran geus aya beja nu jelas. Yen Yati teh imahna di dayeuh kolot. Harita panon poe asa beuki panas karasana mata karidang jeung lalieur. Tapi Bisarmi teu aya kacape maneh hayang buru-buru tepi ka dayeuh kolot. Hayang tepung jeung Yati katut salakina. Bisarmi hudang deui sumangetna asa gede harapan. Nuhun alhamdulillah Gusti abdi dipaparin jalan. Kamu menakan jalmi nu kamari. Mugi-mugi we eta jalmi teh leres pun anak. Margi abdi teh asa apal kana raraina mah. Moal lepat deui pun anak. Cek hate Bisarmi bari tuluy lempang mapai sisi jalan. Beuki lila beuki jauh karasa awakna capek jaba beuteung lapar. Sirah lieur tungtung namah teu kuat maju. Kek diuk dina batu hanapeun tangkal camara. Bisarmi ngadaguan nu ngaliwat rek jajaluk heula sugan aya nu hade-hate daek mere duit atawa dahareun. Kabeneran aya nu ngaliwat dua awewe garinding. Waktu Bisarmi nyodorkeun dampaleungeun bari menta sidekah eta awewe mere duit 100 perak. Lumayan keur meuli sangu. Bisarmi nganuhunkeun sababaraha kali. Nuhun agan nuhun pisan kana piwelasna. Mugi-mugi sing ginanyar ku Allah, sing diganyar ku Allah ku kasaya nu langkung ageng. Ieu sedekah teh ditampi pisan ku abdi, mugi-mugi sing aya mangfaatna kanggo sadayana. Nu merena mah teu ngareret deui jongjon leumpang bari ngobrol jeung baturna. Bisarmi maksakeun nangtung. Tuluy leumpang bari rumangyeung neangan nu dagang sangu sisi jalan. Kabeneran teu hese neangan. Bisarmi eureun heula meuli sangu jeung deungeuna lumayan beuteungna ge wareg. Ai barang geus dieusian mah. Tanaga timul deui atuh teu miceunan waktu Bisarmi leumpang deui ngajugjug ka dayeuh kolot. Kulantaran leumpangna alon jeung teu pati apa jalan. Poe eta teu tepi kanu dituju. Kaburu poek manten Bisarmi ngadon sare di garduh rona nu kosong. Ngaguher tibra nepi ka isuk. Isukna nuluykeun deui lalampahan neangan imah Yati nu deukeut pabrik tekstil teh. Tetela teu gampang para mitra neangan alamat di tempat nu can apal. Di Bisarmi tuluy ngider bari nananyakeun kanu parang tepung. Tapi taya nu nyahoeun lantaran taya nu wawuh ka ngaran Yati jeung Rojali. Bisarmi tuluy leumpang sakapeung sok balik ka urut. Matak cape jeung matak lieur. Tungtung namah reg eureun tuluy diuk dina batu hanapeun tangkal ramutan. Angin leutik ngahiliwir lumayan jadi ubar kanu keur cape jeung halap-hap. Ceuk jalma nu ditanya ku aing mah dayeuh kolot teh memang bener ieu. Tapi di mana ari pabrik tekstil nu aya anak aing? Salah teu nanyakeun ka pagawe ning lia. Nah pabrik naon ngaranna jeung jadi jalan naon ayana. Dasar nu bodoh sok rusuh teuing teu pugu. Ceuk Bisarmi kukulutus kana dirina pribadi lantaran rusuh teuing indit teu nanyakeun nu leuwih jelas. Akhirna neangan imah Yati teh hese pisan. Bisarmi cengkat lalaunan tuluy indit deui rek neangan kapanasaran. Rek meakeun kapanasaran leumpang mapai jalan leutik dipapai nepi ka tungtung balik deui ka urut tadi. Matak jengkel jeung karareuheul tapi Bisarmi daya kabosen. Tuluy ngider bari sakapeung nananyakeun ka jalma nu pareng tepung. Barang tepi ka hiji parapatan Bisarmi curinghak nempo mobil nu ditumpakan ku hiji lalaki. Bisarmi molohok teu ngiceup-ngiceup bakat ku hayang sidih kanu tumpakna. Tetela pisan eta teh Rojali. Sabab Bisarmi geus moal ka samaran deui. Alah itu geuning kapanggih. Cik arek dituturkeun ka mana reosna mobil teh. Cek hate Bisarmi bari tuluy leumpang deui. Nuturkeun sedan nu majuna teu pati gancang lantaran jalan leutik jeung loba nu lalar liwat pagaliwota jeung beca. Akhirna sedan teh mengkol ka jalan nu tiiseun.
Eta jalan lain paranti umum lantaran kadituna buntu sarta dilingkung ku kebon jeung wawangunan pabrik. Reg sedan eureun hareupeun imah gedong nu sigrong. Cerut anu tumpakna turun, tuluy asup ka imah. Bisarmi teu katempo ku Bisarmi lantaran kahalangan ku tatangkalan nu pating runggunuk jadi hiasan. Cigana mah ieu bumina Neng Yati teh. Kumaha aing ayeuna nah langsung ka jero atawa ulah. Tapi urang sidikeun heula bisi salah alamat sarta bisi lain imah Neng Yati. Cek gerentes hate Bisarmi bari tuluy nyalingker kanu buni. Gek diuk bari ngareureuhkeun ka cape. Bisarmi teu boleh melong ka imah gedong. Ngawaskeun pribumi sugan aya bijil deui, tapi lila pisan teu aya nu kaluar, jeung jempling teu loba jeung. Kocapkeun para mitra di jero imah. Harita teh aya dua lalaki keur ngobrol. Nu tayalian Iwati Rojali jeung Karta sedengkeun Yati digawe keneh di kantor. Sabab can weak gak tu gawe. Harita kakara pukul 2 beurang. Dupi Neng eta naon den? Cek Karta bari neuteup kadunungan anu harita keur melenyun udud. Yati mah di kantor keneh mang tugasna can rengse. Adi abdi wangsul heula ngahajar rek ngajak mamang ka kota. Sabab di ditu aya urusan anu perlu dibantu ku mang. Engke wayahna antosan di dieu pukul 7 sonten dijemput deui ku abdi. Tah kitu nya mangnya. Cek Rojali ancanakeun. Wah mangga, mangiringan. Nanging aya naon di ditu den? Ngasupkeun lawon ka gudang di ditu eueuh nu ngamanoran. Jadi kapaksa ngagunakeun tanaga emang mugi we sing tererengse lah. Ngan sakedik paling 4 truk mang. Eta sadayana mamang nu kedah ngawaskeun. Margi di ditu teu aya nu dipercaya. Kumaha sanggem? Oh, mangga den lah, sanggem lah. Karta menigiak. Manehna atoh diajak gawe sejen lantaran nguprek we di dapur mah bosen. Yu urang nios atuh kunci we bumi lah. Mangga den, kianto sekedap itu bistik bilih tutung. Karto ngaleos heula ka dapur. Mereskeun pagaweanana Ari Rojali geus kaliwar heula. Gek diuk dina teras bari neuteub kekembangan warna-warni. Tekung silila Karto geus beres ngoncian panto, koncina dibikeun ka Rojali. Geus kitu sup kana sedan geleser maju ninggalkeun imah. Lar ngaliwat ka hareupeun Bisarmi nu harita keur diuk di sisi jalan. Karto teu raret-reret teu nempoeun ka Bisarmi anu memang buni. Kitu deui Rojali teu malire kana kaayaan di dinya, panon neuteub jalan nu rek diliwatan. Luput teu nempoeun ka Bisarmi. Sabalikna Bisarmi ti barang sup kana sedan oge Rojali teh diteuteub salila-lila. Diawaskeun ditelek-telek sangkan sidik jeung yakin. Barang lar Rojali ngaliwat hate Bisarmi nyeblak ngusap dada bari ngarenghap. Alhamdulillah Gusti. Nuhun geuning bener anak aing. Nuhun Gusti. Geuning aya kamajuan geus jadi jalma senang. Make boga mobil sagala. Nuhun Gusti, nuhun mugi-mugi janten kasayan kana dirina. Cek Bisarmi bari tuluy neuteub kana sedan nu beuki lila beuki jauh. Akhirna les teu katempo. Sanggeus sedan Rojali jauh Bisarmi nangtung tuluy ngadeuketan ka imah Rojali. Leumpang salse jeung teu matak curiga. Najan aya nu manggihan ge teu ieuh digarah geureuh, diarantep we teu dipalire. Akhirna Bisarmi lepi ka hareupeun imah reg eureun. Panon tempat tempo jeung hatena kataji ku kaendahan papaes gedong. Nu sing sarwa endah jeung mernah. Kekembangan diatur surup pisan. Korsi hoe mernah cicingna surup jeung potongan imah nu mata kabita. Bagja temen munnya anak aing. Tetela aya kamajuan hiupna teh. Nah jadi pagawe naon make jeung boga mobil segala rupa. Buah-buah lain anak aing ieu mah boteng nu sarimag. Tapi aing kudu ngayakinkeun heula nah ieu teh Rojali atawa saha. Bisarmi tuluy ungah kana teras, meni ngetayap semu palaur kabantu ubin harerang hade piara. Red kana papa nama, kabaca ngaran Rojali ditamih ku ngaran Yuda. Rojali Yuda, cek Bisarmi bari tuluy calangap.
Jajantung ratug hate sesebelakan asa percaya asa henteu kana tetempuanana. Tuluy dibaca sakali deui tetela jiga tadi. Ngaran Rojali ngajeblak jentre. Nganu matak heran ditambah ku Yuda Bisarmi kerung. Bapana kitu atawa sahana? Heran aing mah. Nanaonan make ditambahan ku Yuda. Dan anak aing mah ngaranna Rojali wungkul teu make Yuda. Tapi rupana sarimag jeung anak aing matak gegebegan kana hate. Ceuk Bisarmi jadi ragu-ragu. Nah nu boga ieu imah teh anakna atawa lain. Munili kana rupa jeung ngaran asa moal nyalahan. Tangtu anakna munili kana pangkat jeung kaayaan matak cangcaya jeung asa-asa bisi anak batur. Tungtungna Bisarmi panasaran red kana bel langsung dipencet. Ningnong bel disada sababaraha kali. Tapi taya jalma nu kaluar lantaran imah teh kosong. Sarerea keur indit Bisarmi teu maksa. Manehna turun deui kaburuan tuluy rarat-reret susuganan aya jalma nu bisa dipentak kateranganana, tapi jempling aya ge jauh deukeut sawah. Mun kaya kieu mah isukan we rek didatangan deui ka dieu. Atawa dagoan wae kitu nepi ka daratangna deui. Nya naon salahna mun didagoan ku aing. Najan lalakina lain anak aing ge sugan we neng yatimah apaleun ka aing. Sarta daek nulungan kanu keur sakieu sangsarana. Apan keur leutik mah sakitu bageurna budak teh. Ceuk Bisarmi bari tuluy indit deui ningalkeun imah. Tapi moal dijauhan darek ngadagoan datangna nu boga imah. Bisarmi cicing di hiji tempat anu teu jauh di jalan. Ngadon ngiuhan di hanapeun tangkal buah dihibur ku sora manuk nu recet. Dihihidan ku angin leutik nu ngahiliwir. Dina kaayaan kitu para mitra sadaya Bisarmi poho kana kalapar, teu ngingetkeun kana kacape. Tujuan ngan hiji hayang geura tepung jeung nu jadi anak. Nyerelekna waktu asa lamat pisan karasana ku Bisarmi. Waktu asa teu daek maju kawas nu hayang nyiksa kanu keur ngadagoan. Sangkan beuki lila nungguan robahna waktu. Tapi akhirna mah tepi oge kana mangsa nu didagoan. Laras sedan Rojali ngaliwat ayeuna mah nu tumpakna duaan. Rojali jeung Yati sedengkeun karta mah ditinggalkeun di gudang nu aya di kota. Bisarmi colohok panon teu ngiceup-ngiceup neuteup ka Rojali jeung Yati. Beuki lila beuki sidik sarta yakin eta teh Rojali anakna. Jeung Yati anak suganda. Bisarmi ampir-ampiran ngagorowok nyamat ngaran anakna tapi kaburu sadar. Yen manehna kudu ati-ati jeung tarapti sangkan teu matak cilaka. Sedan nu ngaliwat diantep ukur diteuteup dituturkeun ku panempo. Alhamdulillah geuning teu kudu lila ngadagoan teh. Sedan nu ditumpahkan ku anak aing teh datangkeun sia moal dilila-lila rek dituturkeun we ayeuna oge. Ceuk Bisarmi tuluy magehan buntelan gedig indit nuturkeun sedan. Nu harita geus eureun hareupeun imah. Rojali jeung Yati geus arasup ka imah, teu boga rasa curiga naon-naon sabab teu nyahoeun yen di dinya teh aya nu nalinga. Harita Yati jeung Rojali jiga nu cape pisan. Duanana teu buru-buru migawe pagawean sejen anggur leping pating baheuhai dina kursi di teras di tepas hareup. Rojali ngahuleng bari nyipta-nyipta barang nu tadi dikaluarkeun bari mikiran pilampaheun saterusna dina raraga ningkatkeun hasil usahana. Kang, ari Mangkarto teh sareng saha ngadamelna? Seurencang di dituna Kang? Yati ngajak ngobrol lantaran karasana ti isieun pisan. Seueur ari batur mah tapi sadayana ge tukang kuli manggul. Ari Mangkarto mah nyalira we da teu aya rencana anu ti pabrik atuh. Teh rencang ti pabrik apan pang nanyanak Mangkarto ge kulantaran pagawe pabrik sadayana repot. Seueur pisan kegiatan babakuna mah, jawab Rojali. Ngajelaskeun ngeunaan Karto. Ai mulihna jam sabaraha Kang? Engke bade dipapakeun ku Akang, kirang langkung jam 7. Namni wengi-wengi teuing capeun atuh Kang. Papageun jam 5 we teu nepi jam 6 atuh sajabi ti kitu saha nu popola di dapur. Abdi mah tos teu sangem lah. Sanes kumaha ki nanging capek Kang. Ceuk Yati horeameun popola di dapur.
da puguh balik ti kantor teh kacida capena. Sawios teh kedah ka dapur margi, tadi teh basa akang ka dieu nya Mang Karto tos beres masak. Janu pamipalai tuang teh makan tun ame da moal kedah masak heula. Nuhun atuh ari kitu Kang, tapi ari akang katinggalna sapertos anu kirang bera gunaon Kang? Aya nu diemutan atau tapi kumaha? Yati neuteup kana beungeut salakina. Nu memang katempona bangun nu capek. Loba nu dipikiran, larasiat lah. Sanya nama akang teu keur bingung ieu teh lantaran di kantor loba masalah nu can beres. Di pabrik loba urusan nu can rengsek. Kamari geus jole kariweuh, barang anu geus aya di gudang kapaksa kudu dibongkar deui. Lantaran aya kelepatan sakedik. Tah ku lantaran kitu akang teh asa kaur ieu teh, sirah meni asa jangar ieu. Pusing lah cindak nama. Rojali ngusapan tarang. Pikiran memang keur kaur. Upami laras kitu mah istirahatkeun atuh Kang, kula mah supados tenang. Keun abdi bade beberes sareng ngalebetkeun mobil mah. Amo ada teh tuluy. Mending kieu we lah, urang naon teh ngareuleuhkeun ka cape sekedap urang caralik. Mobil teu kudah diasupkeun ayeuna dan kepa dianggo deui ku akang. Bade mapakeun Mang Karto, ayeuna mah pang nyadiakeun cai we lah. Mangga atuh kantos sekedapnya. Yati tuluy ngaleos ka dapur, rek nyoko cai enteh keur salakina jeung keur manehna sakalian. Tekung silila para mitra cai enteh geus sayagi, Yati geus diuk deui cara tali. Samemeh aya nu nyarita deui bel aya nu mencet, sora mata kreuwas, kadenge ku Rojali, kawan tu keur malaweung. Saat teh yat ngaruas wae nya ngaruas. Tamu rupina makang, keun urang sampeurkeun. Yati cengkat tuluy muru ka hareup. Rojali ge tayohna panasaran hayang nyarekan ka semah nu ngareurewas ka manehna. Barang tepi ka hareup Yati jeung Rojali colohok sabab semah hiji awewe geus kolot jeung Rarudin. Bade kasahan ini? Aya naon atuh los-los ka dieu? Ceuk Yati bari neuteup. Manehna poho deui ka Bisarmi nu bari tosok ngasuh lantaran kaayaan Bisarmi geus robah pisan. Hapunten Nen, mak teh bade tumaros. Dupi ieu teh nah leres bumina jang Rojali. Mate tos lami milarian anjeunna name kapenak ayeuna. Punten we Nen nyuhunkeun dipaparieun pituduh. Ceuk Bisarmi ari panon mah melong ka Rojali. Hate geus kumejot hayang ngarontok. Rojali, laras di dia nini tapi sahari nini. Ke para mitra Bisarmi rek nyarita teu kuat meureun. Ke sekedap nini, Rojali nu mana nini? Na teu salah alamat, Rojali milunanya. Sikep angkuh jeung somong. Teuing iblis naon nu ngarobah pamadegan Rojali da biasana mah tara kitu. Kieu Nen, Aden. Ari mak teh ti lemu recileutik di wewengkon Sumedang. Tos tahun-tahun milarian pun anak nu namina Rojali. Dinten ieu kaleresan dugi ka dieu kenging tataros ti jalmi-jalmi nu papenak di perjalanan. Ai wasta pun mate Sarmi dah kitu Nen. Sarmi Yati colohok ret ka Rojali. Nu ngadadak jadi haseum budi jamotrot kawas nu amek asa diganggu jeung diririweuh ku Bisarmi. Naon ini? Dedengan teh Rojali anak nini? Ceuk Rojali bari molotot. Kapribadian Rojali nu asli teuing ka mana? Ayeuna kapangaruhan ku harewos iblis sangkan Rojali ulah gagabah ngaku indung. Kahiji sieun kawiwiringan ku Yati, kaduana sawatara waktu ka tukang Rojali geus ngandenge beja yen indungna nu asli geus maot. Sanes kitu Aden nanging mate bade tumaros. Dupi salira teh leres nuju dengan Rojali. Murgi maparin terang we ka emak Aden. Ceuk Bisarmi bari teu weleh neuteup. Hatena geus mimiti ting seredet galagatna kurang hade geus katempo. Kalangkang nalangsa geus naremongan. Bener ngaran kuring Rojali. Tapi rek naon anjeun teh ini? Nuhun teuing ujang kasep anak emak. Memang kitu tadi oge mate geus boga sangkaan yen hidup teh bener anak emak. Bagea teuing ieu emak kasep bagea. Ceuk Bisarmi teu kuat nahan kasabaran.
hayang ngarangkul kanu jadi anak sono jeung kagagas kawan tugas lila teu tepung. Nah kamana wae ngomong teh? Teu boga indung juga kitu kuy mah. Halik ngikari doa. Anak anjeun mah eueuh di dieu bari oge. Sok ngaririweuh kanu keur lieur ieu teh. Ceuk Rojali bari nunyuk kanu jauh. Wani ngusir ka Bisarmi, puguh we Bisarmi teh meni asa dibentar gelap tengah poe ereng-erengan. Nyeri perih kana ati, jagat asa tibalik, langit asa runtuh, sajongjongan mangahulang bari melong ka Rojali, sungut calangap bari ngahegak. Neng Yati, pamajikan Rojali harita ngarasa reuwas. Ngadenge carita anu jasen jadi salakina, make jeung ngusir-ngusir kanu ngaran Sarmi. Kang Rojali, nanaonan teh? Sing emut Kang, ulah kabina-bina teuing. Kunaon akang berjandan kitu? Yati teu panujueun manehna molotot ka Rojali. Jajantung ratug hatena deg-degan. Cicing Yati, teu kudu pipilueun barina oge lah. Ieu nini geus ngaririweuh wae ka akang. Teu ngarti kanu keur lieur jeung pusing teh. Hayo ngaku-ngaku anak ka akang. Nanaonan teh? Geus ulah loba mang Yati. Heko jero. Rojali nunyuk ka jero imah beungeut katarageuna. Harewos iblis beuki maceuh ngalekete kana hate Rojali sangkan ulah ngaku ka Bisarmi. Astagfirullahalazim. Kunaon ari akang kawas nu lieur? Teu akang mah teu lieur, waras, eling, teu ngalinur. Sok ka jero. Teu kudu pipilueun barina ge. Jeung ieu nini teu kudu dipalire. Sina balik anggur mah. Datangna ge teu dionang barina oge. Ceuk Bisarmi teu kuat nahan kasedih segruk ceurik ngabangingik. Hapunten, Bisarmi teu kuat nahan kasedih segruk ceurik ngabangingik. Cipanon merubut masihan pipi berak deku terus nyuuh bari sasamat ka anakna. Nu geus lila di arep-arep hayang tepung jeung riung mungpulung. Dedeuh teuing anak king. Di mana atuh hidup teh ayana ieu emak geus sono kasep. Emak teh geus tahun-tahun neangan hidup nah di mana ari anak emak nu sanyana. Ampun teuing anak king. Emak teh teu kuat ari kieu-kieu teuing mah jeung tibatan diusir bari dianggap ngaririweuh. Ulah kitu kasep ieu teh emak anak king. Ulah kitu kasep. Ceuk Bisarmi manehna keukeuh ngaku anak ka Rojali. Da memang moal kasamaran hiji inung moal poho kana rupa nu jadi anak. Kawan tu beurang peuting teu weleh kumalangkang dina panon. Diurus ti leuleutik. Ari Rojali ngadenge omongan Bisarmi kitu hatena ngalenyap. Tapi rek ngaku teu wani ka hiji era ku Yati. Kadua harewos iblis beuki banget. Nyarek ngaku inung ka Bisarmi nu kaayaan batan sakitu. Dianggapna bisi ngaragrageun darajat, bisi jadi panghalang kana kabagjaan. Rojali bener-bener robah adat, esdu tibalik tina sifat nu biasa, pindah cai pindah pileumpangan. Nini, ulah ngaku-ngaku anak atuh, ka kuring teh. Sabu kuring mah lain anak anjeun. Kuring mah anak Payuda jeung Bu Sohami, jeung kaditu geura balik barin oge. Geura teangan anak anjeun mah nu asli. Ulah kumaha wani datang ka dieu barin oge rek nanaonan. Ceuk Rojali bari tutunyuk. Panon molotot ka Bisarmi nu tetep nyuuh. Bisarmi beuki sedih, tapi tina awahing kunyaah kanu jadi anak. Teu wani ngaluarkeun omongan nu lain-lain tetep leuleuy jeung pinuh ku kanyaan. Anak king. Teu nanaon ari moal ngaku mah ka emak. Sabab emak mah rumasa teu bisa ngurus jeung ngadidik hidup. Lantaran kaayaan emak batana sakieu teu aya araheunana. Teu aya salindungeunana, teu aya tempoeunana, estu ning hidangeun wungkul. Mamah liuk eueuh ragap taya, ujang marek init. Sakieu ge mama bunga geus bisa ditepungkeun jeung nu jadi anak. Kalayan anak aya dina kamuliaan. Muga-muga we sing mulus rahayu berkah salamet satuluyna. Sing luhur darajat, sing gede milik. Sabab kitu harapan emak ti baheula oge ujang. Hayang nempo nu jadi anak senang. Ulah sangsara jiga indungna. Pileleuyan Rojali anak emak hampura. Bisarmi cengkat lalaunan.
Memeh indit netep heula kana beungeut anakna hayang seubeuh netep nu jadi anak. Nu diteuteup para mitra. Harita teh kalah ka mani harita teh para mitra siga nu ngewa. Geus kitu Bisarmi nyusut Cipanon leos indit bari mawa hate nu gudawang raheut. Nyeri jeung perih karasana. Harapan ancur burak-rakan awak karasa lungse lempang asa kakalayangan. Bumi alam asa tibalik tapi Bisarmi tetela kuat batina. Lantaran geus taun-taun dilatih sedih jeung biasa manggih tunggara. Ya Allah Gusti nu Maha Agung. Upami eta laras-laras pun anak mugi-mugi sing dipaparin caang padang manahna. Sing eling kana purwadaksina da mustahil anak repoh ka indung. Mugi-mugi dipaparin kasenangan, kabagjaan sarta dibarengan ku kasadaran. Jisim abdi mah teu hoyong dipunjung dipuja-puja. Hoyong sote di aku indung kalayan sadar. Ulah lingsem pedah geus jadi jalma jegut. Boga pamajikan kanu geulis. Boga pangkat anu luhur. Ya Allah, ya Robi, mugi Gusti ngahampura kapun anak. Ceuk hate Bisarmi. Naneda kanu maha kawasa jumeritnya jeroning ati. Menta hampura keur anakna. Langit ngadak-ngadak angkeub padahal harita teh usum harodo. Mega bodas ngagulung di jomantara ngiuhan Bisarmi nu keur tunggara hate. Panon poe teu berat nempo bijilna indung. Hiji indung nu raheut hatena, Cipanona murubut akibat ucap-ucapan nu jadi anak. Kembang-kembang sisi jalan ngereluk tungkul semu alum, milu sedih ka Bisarmi, milu nalangsa kanu keur raheut hatena. Hiliwir angin leukitik ngadalingding. Mepene hate Bisarmi ngupahan batin nu sedih. Jajab kahiji inung anu ditundung menang tunggara ti anak anu doraka. Koloyong Bisarmi nu indit bari inghak-inghakan ngajejewet hate Yati. Nu harita melong bari ramisak milu sedih ka Bisarmi nu ditampi ku anakna. Sajongjongan mayati ngahulang teu lemek teu nyarek. Pikiran kumalayang kamana meni akhirna brai mangsa keur budak nemongan kalayan jelas. Manehna beurang peuting diasuh ku Bisarmi hiji babu anu kacida bageurna, geten, tulaten, nyaah jeung wijaksana. Yati inget keneh kana lalakon nu geus kaliwat. Indungna pribadi tarapati malire ka manehna lantaran sibuk ku kagiatan di luar. Hiji-hijina nu jadi gaganti indung taya deui iwati Bisarmi nu banget mikaheman ka manehna. Kang Rojali, kajantenan ieu kacida mata kreuwasna pikeun abdi mah. Tah kumargi kitu masalah ieu kedah enga-enga direngsekeun. Nu ngangkeun indung ka akang kedah disusul sina balik deui ka dieu. Abdi mah teu geunah hate. Sabab kacida mata kreuwasna asa ngahina jeung ngapruntah ka kaum wanita. Hayo susul Kang, ulang-ulang kitu. Cek Yati bangun nu keheuleun, nyarita kasar tara-tara tisasari. Puguh Rojali kaget manehna melong ka pamajikanana nu geus rada lila poknanya. Yati, naon maksud Yati teh? Saha nu kudu sina balik deui teh? Nu ngaku ngaran Sarmi. Nu tadi ngaku-ngaku indung akang kudu disusul sina balik deui ka dieu. Masalahna urang rengsekeun. Tema Yati bari nunjuk ka palebah ngaleosna Bisarmi. Keur naon make kudu nyusul nini pewot aya gunana? Rojali asup ka tepas gek diuk dina korsi bari jamedud. Yati gancang nuturkeun gek diuk gigireun salakina beungeutna geuneuk ngandung amarah. Para mitra kaum dangu, harita Yati tuluy nyarita. Kang Rojali, tindakan akang nu tadi sami jeung ngahina ka abdi. Naon sababna? Nama kayak nyarita gitu. Terapupugu arina naon teh, cing atuh mikir. Nu tadi teh nini nyasab, ngomongna ka mana bae. Ngaku-ngaku anak kan teu wawa acan. Rek naon make jeung dipikiran sagala barina oge, kapusing-pusing. Rojali tetep dina pamadegan. Teu ngaku ka indungna. Kang Rojali tenangkeun heula emutan. Urang duaan kedah ngabadamikeun masalah ieu kalayan jujur jeung sabar. Abdi ge moal diabarungku amek. Oge moal kajurungku nafsu. Akangnya kitu dising tenang Kang. Ceuk nyeriat Neng Yati bari leuleuy nyaritana.
ngajak badami ka salakina. Akang mah ti tadi ge tenang dan ngajak ribut Mayati. Sok caritakeun kumaha maksud Yati teh. Naon hubunganana jeung nini nu tadi? Akang mah banget teu ngarti. Ceuk Rojali bari neuteup. Jajantung ngadak-ngadak ratug hati reuas pating sarblak. Abdi bade naros ku akang kedah diwaler nu sajujurna. Margigan kajujuran nu baris ngarengsekeun perkawis ieu. Upami akang teu jujur sareng nyimutan hiji perkawis anu sabenerna, tangto masalah ieu moal aya rengsena. Tong panjang teuing bulat beulit napok caritakeun maksud anu sanyana. Rek nyaritakeun naon Yati teh? Rojali teu sabari. Mangga urang canak ringkesna we nya dupi akang haleres putra Bisarmi. Nu bieu disebat nini ku akang, cobi waler. Lain akang malain anak nini tadi. Piraku Yati teu apal apa indung akang mah Bu Suhami. Bapak akang Payuda. Akang geus lain 1 tahun atawa 2 tahun tepung jeung Yati. Tapi ti mimiti kelas 1 di SMA. Tapi teu percaya keneh ka akang. Naon nu jadi sababna jeung naon atuh nu dimaksud? Kajujuran teh ku Yati teh. Nah akang teh teu jujur ka Yati. Akang teh sok ngabohong ka Yati. Punten Kang, abdi mah teu pisan-pisan nyebat teu jujur ka akang. Ngan abdi miharep sangkan akang maparin waleran nu jujur ka abdi. Tah bieu oge waleran akang teh kirang kiat. Abdi janten cangcaya. Naon sababna? Nah kurang yakin kana kanyaah jeung katanggung jawab akang. Ti indung bapak akang. Apan pangna akang nepi ka bisa jadi direktur teh jasa Payuda jeung Bu Suhami. Indung bapak akang nu mikanyaah. Nah make cangcaya sagala. Asa teu kaharti teuing. Rojali kerung tapi hatena lelenyapan. Sabab hate leutik mah geus nganyakeun kana omongan Yati. Teu kedah ngadadarkeun kanyaah sareng jasa-jasa Payuda. Dasa naos anu sanes oge tos seueur anu uninga. Ayeuna mah abdi bade naros sakali deui, dupi akang putra saha anu saleresna. Yati meuni keukeuh peuteukeuh nanyakeun indung Rojali nu asli. Aduh Gusti, na can percaya keneh Yat. Nyatang tu indung akang mah Bu Suhami bapak akang Payuda. Tak geuning anggaran akang tu dina tu dihareup disebutkeun Rojali Yuda. Naon deui atuh? Tapi naon maragina aya nu ngangkeun indung ka akang. Buktosna tadi eta sepuh moal pati-pati kumawan tu ngangkeun putra ka akang mun teu aya sababna. Lah, nini ngaco tah mah. Siwah meureun kumaha ngaku-ngaku anak ka diri akang. Meureun nyari akang geus beunghar mah, geus maju, geus jadi direktur, geus senang make ngaku-ngaku anak sagala. Ah, saha ge bisa atuh sakadar ngaku mah. Ngan akang mah tetep we putra Bu Suhami jeung Payuda. Jadi nini tadi teh kasalahan, kasamaran, lain nu sanyana teh. Ceuk Rojali bari pepeta, bakat ku hayang ngajentrekeun. Tapi abdi mah tetep cangcaya kana pangakuan akang teh. Jeung deui naon? Diayayakeun wae pe omongeun teh Yati mah. Rojali megat kalima. Hatena teu panuju lamun Yati nyaritakeun urusan eta. Ku ditunungna nini nu tadi hate abdi milu kasinggung. Abdi mah serih nyeri ati nalangsa jeung tungara. Sabab nu diusir ku akang teh indung abdi. Ceuk Yati teu asa-asa rek ngadadarkeun riwayatna. Naon? Indung Yati? Ulah ngimpi Yat. Ieu teh beurang keneh, Yati nyaring keneh can sare. Pira aku rek ngimpi, san rek percaya lamun Yati anak si nini peot nu tadi. Apan akang geus nyaho tuang ibu teh Ibu Wati. Geus lami pupus, nah abad ngaku-ngaku kan nini Nurudin jika kitu. Sing eling atuh Yat, sing eling sagala-gala ge. Sok teu puguh teuing. Janten akang mah keukeuh moal nampi kana pangakuan nini nu tadi. Teu kudu dibalikan deui ku pertanyaan eta mah. Sabab akang mah tetep moal rek ngaku indung kanu saliwat. Najan nepi ka nyuuh ngaku anak oge, moal digugu. Da indung akang mah Bu Suhami, lain nini nu tadi. Jawab Rojali tegas, tetep teu ngaku ka Bisarmi. Sabios ari moal diangkeun ku akang mah, abdi mah moal maksa. Ngan mun aya naon-naon ulah mamawa ka abdi. Tapi ari ku abdi mah eta nini teh diaku indung. Lantaran bener-bener indung abdi keneh. Tah kulantaran kitu abdi mah menta tanggung jawab di akang nu geus kumaha ngusir jeung nundung ka indung abdi. Junggera miangkang teangan si nini Bisarmi. Sina balik deui ka dieu sabab eta indung abdi. Yat, naonan anjeun teh? Marentah ka salaki? Lain marentah.
ngan akang kudu tanggung jawab. Bongan geus kumawa ni Nunung ka inung kuring. Kuring teh suka teu ridho boga kolot dihina ku akang. Mun akang mu ngaku inung ka nini tadi, teu perlu ngusir, teu kudu nunung. Biasa we ku cara nu wajar, teu kudu nyarekan bari nitah ini. Tak ieu tinakan akang nu kaliru. Nyarekan ka jalma nu teu tua teu dosa. Sarta geus ngajaheutkeun kana manah sepuh. Tur ta eta nini teh inung kuring pribadi. Cek Yati nyarita kasar deui lantaran salakina keukeuh dina pamadeganana. Yati. Nah, bet kawas bolon lalampahan teh. Nah, naonan make ngaku-ngaku indung kan ini. Apa indung Yati mah geus pupus jenenganana Ibu Wati? Akang nyaho pisan sarta loba saksina. Nah, ngaku-ngaku kanu kitu, sing eling Yat ulah kabawa ku sakaba-kaba barina oge. Cek Rojali bari neuteu. Kuring eling Kang sadar. Inget waras, henteu gelo henteu ngalinur. Tapi sawangsuna nu teu sadar mah akang. Boga pikiran teh heureut pisan, teu tiasa nyawang kanu anggang. Yeuh Kang Rojali, indung teh aya 3 rupa, sarta aya nu kaciri jeung aya nu henteu. Naon hiji-hijina? Rojali panasarang tarana kerung. Inung batin, inung lahir jeung inung lahir batin. Naon ari inung batin? Para mitra anu mulia anu sami-sami ngabandungan ye dongeng. Harita Yati nyebutkeun cenah inung aya 3 rupa. Malah mah Rojali nanyakeun naon anu disebut inung batin. Harita Yati tuluy ngajawab. Inung nu mika nyaah, mika welas, mika asih jeung mika deudeuh dina batin. Lantaran anakna jauh, anakna teu ngaku, anakna diurus ku batur. Jadi ngaku anak teh dina batin, tapi lahir nama teu bisa sababaya halangan. Tah eta indung batin. Ceuk Yati nerangkeun pamanggihna sorangan. Hari indung lahir naon? Indung nu mika nyaah mika deudeuh, mika welas lahirna wungkul sabab kacintana ka anak. Kanyaahna ka anak diwujudkeun ku lahir ieu. Nyatana ku jalan nyakolakeun, ku jalan nyadiakeun hartabana nu cukup. Mere kahirupan nu wajar tapi batin mah teu ngaku anak. Da memang teu milu ngandung atawa teu ngareuneuhkeun. Tah nu kieu disebutna indung angkat atawa indung pulung. Ari indung lahir batin naon jeung kumaha? Indung nu salilana babarengan jeung nu jadi anak. Batina ngaku anak kalayan ikhlas. Lantaran memang meunang ngajurukeun manehna atawa dikandung ku manehna. Atuh saja bati kitu lahirna oge diurus ku manehna. Pangabutuh sapopoena jeung pendidikanana kaurus. Tah kieu hubungan indung jeung anak nu wajar. Nu kacida dipikahayangna ku sarerea. Riung mungpulung antara anak jeung indung. Hiji hal nu matak bagja. Tapi teu sakabeh anak bisa kitu sok aya wae nu dipiara ku batur. Jauh jeung indung nu asli. Tah kitu ceuk pamanggih abdi makang. Para mitra anu mulia, ieu teh pamanggihan yang Yati wungkul. Ai ceuk Mang Jai mah inung mah tetep inung. Teu tiasa diwatesanan ku lahir jeung batin para wargi sadaya. Teu aya inung lahir, teu aya inung batin. Inung we tetep inung. Inung anu ngandung bapa anu ngayuga. Sok sanaos para mitra sadaya, inung anu teu ngandung para wargi nyaeta inung anu hartosna mata disebatkeun anak angkat. Namung tetep inung. Margi para wargi inung mah tetep inung para wargi. Teu tiasa dibatesan ku inung lahir inung batin. Lah sok sanaos anjeunna teu ngajurukeun ge tetep ngangken anak ku margi parantos diangkat anak. Kitu diantawisna para wargi sadaya. Ieu mah tadi pendapatna Yati. Ai saur Mang Jai mah teu tiasa dibatesan naon inung lahir inung batin teu aya. Inung we tetep para wargi sadaya. Mangga urang teraskeun deui. Duit ka mana tadi tanya para mitra? Ieu. Ai sok aya komentar teh sok sia leungit. Janten leungit ya ke. Tah mangga urang teraskeun deui. Ari inung batin Yati saha? Jeung saha inung batin Yati teh? Inung batin abdi Buwati, inung lahir Bisarmi. Sabab Buwati anu ngandung abdi, Bisarmi nu ngurus abdi ti leuleutik nepi ka gede. Ari inung lahir batin, Rojali nyenak jadak. Buwati, Rojali ngahuleng kaayaan dirina asa dibaca ku Yati. Jajantung Rojali jadi ratu kawas nu tutunggulan. Hate pating sareblak jeung lalowang. Tapi rek belak-belakan teu wasa asa aya nu ngahalangan kana paniatanana.
Harewos iblis beki tarik nyarek Rojali sangkan ulah ngaku indung ka Bisarmi. Yat, akang rek nanya. Naon sababna nepi ka wani kitu? Sabaraha taun diurus ku Bisarmi, jeung kumaha lalakonna? Rojali jadi panasaran hayang nyaho kana lalakon Yati nu sanyana. Kieu Kang Rojali, nalika pun bapa sareng pun biang hiji keneh. Abdi neme umur 5 atanapi 6 tahun. Sanaos abdi teu acan sakola tapi kajadian mangsa harita moal poho. Harita Bisarmi nu janten babu sok ngasuh abdi. Sering nyarioskeun putrana nu jenengan Rojali, yuswana moal tebi sareng abdi. Malih tangtos saumur. Oge Bisarmi sok ngadadarkeun lalakona ngeunaan kasesahna di lembur. Dugi kasesah bade nyakolakeun putrana oge. Tah harita abdi sok nyarios ka Bisarmi. Sangkan putrana dicana ka Bandung. Nanging teu kersaeun da diurus ku ninina. Atuh kumargi kitu Bisarmi teh langkung seueur ngurus sareng ngasuh abdi jeung tibatan ngurus putrana. Kumargi lami pisan diasuh ku Bisarmi. Abdi teh geus teu asa jeung jiga. Ka Bisarmi teh asa ka indung pribadi. Sabab ibu mah tarang ngurus, sok sibuk wae ku kagiatan-kagiatan organisasi. Tapi hanya kalkang Bisarmi teu tiasa salamina sasarengan. Margi anjeunna ditunung ku ibu, peda aya kajantenan panipuan. Bisarmi dipitena. Ceuk Yati nyarita jadi badareuda. Kagagas kula lakon Bisarmi dina mangsa nu geus kaliwat. Watire jeung matakna langsa, mana komo tadi tas aya kajadian kitu. Atuh beuki watir we ka Bisarmi teh. Ari Rojali barang ngadenge katerangan kitu manehna ngageter hatena. Biwir katara renya-renyu tapi rek nyarita tepok. Hate tagiwur di pipikiran pabaliut. Ras inget ka indung tapi rek wakca ka Yati teu kaduga. Kitu lalakon abdi sareng Bisarmi teh Kang. Janten ugi ka ayeuna ge abdi mah tetep ngaku indung ka Bisarmi. Tah kumargi kitu abdi mah haneueul. Bisarmi nu kakara tepung deui tadi ku akang kalah ka ditunung. Padahal upami akang moal ngangken sawios teu kedah diusir. Da abdi mah bade nampi kana kasumpingan anjeunna. Margi eta mah indung abdi nu tos ageng jasana ka abdi. Tayina abdi nyuhunkeun tanggal walar ti akang supados nini-nini tadi sina ka dieu deui. Ceuk Yati ngajelaskeun. Maksudna sangkan leuwih kaharti ku Rojali. Moal daek akang mah. Sabab moal aya gunana. Keun bae teh kudu dipikiran. Mending ge urang reureuh lah akang hayang capek teh. Janten akang keukeuh moal ngagugu kana pamenta abdi. Moal akang capek jeung parusing. Keukeuh moal ngangkeun indung anu sajati. Saha indung anu sajati yat? Yo Rojali kaget. Panon molotot. Nya Bisarmi teh indung akang apan? Yati tegas. Naon alesanana make nyebat kitu? Dangukeun Kang. Tadi aya hiji sepuh nu sumping ka dieu langsung naroskeun jenengan Rojali. Kalesan akang aya di dieu sarta jenengan Rojali teh akang. Atuh dina rupi jelas si nini teh teu kasamaran. Margi jiga aya nu yakin yen akang teh putrana. Ngan basa tadi ajeuna jiga asa-asa. Eta manghargaan kana kaayaan akang. Nu memang aya panangeun batur. Di sahanteuna we kanu boga sedan. Imahna gedong pakena gining. Jalma teh sok mikir 2 kali. Tara gagabah dina nyarita. Sok sanajan indung pribadi. Salajengna abdi emut kana lalakon nuju alit. Nu tos disanggeukeun tadi janten jelas. Akang teh putrana Bisarmi. Dabungan jenengan sami sarta waktu sakola. Sakelas pisan. Nanakeun yen urang teh duaan saumur. Tah kumargi kitu abdi mah yakin akang teh putra Bisarmi. Ali Payuda sareng Bu Sohami tiasa janten mung sakadar indung kukut atanapi bapa angkat. Rojali menicalangap ngadenge omongan Yati. Beungeut jadi geuneuk amengan ngahegak amakanana jeung dadana turun naek. Yat, ulah ka mana wae ngomong teh. Nu ngaran Rojali lain hiji, nu sarima ge loba. Ulah wakanya nyahoanan mun can bukti. Jeung deui ulah lancang nyarita. Kumaha mun kadangueun ku apa? Kali ku ibu, pasti anjeunna bendu. Ceuk Rojali bari pepeta huntuna kekerot. Abdi yakin Payuda sareng Bu Suhami jalmi nu luhur budi moal bade bendu ku sakitu. Tema Yati taya kasieun. Jadi kahayang maneh kumaha tuh Yat? Akang kudu nampi kana pangakuan Bisarmi. Akang kudu sadar yen indung anu asli najan nepi ka iraha ge moal leungit. Jasadna bisa hancur. Eueuh tapakna Kang ai indung mah.
teu aya nyebutkeun tapak indung da maneh nama urut indung atawa urut anak. Eueuh tapakna. Antara salaki jeung pamajikan aya tapakna, mun paturai teh mah. Akang urut salaki abdi, atapi abdi urut pamajikan akang. Tapi antara indung jeung anak, antara indung jeung bapa, antara anak jeung bapa, antara anak jeung indung, teu aya tapakna. Tah kitu Kang, nu kaemut ku abdi mah. Jadi akang teh kudu nampi kana pangakenan Bisarmi. Akang kedah sadar, jasadna bisa hancur tapi wawangina bakal tetep nyamuang salalamina. Tah kulantaran kitu akang ulah kajongjonan. Leuwih hadehak cabalaka caritakeun anu sabenerna. Yati terus ngadesek. Sangkan Rojali ngaku kana kaaya nu sanyana. Sangkan ulah aya kajadian kitu. Ya teu kudu dibalikan deui lah, akang tetep moal ngaku. Mun kitu mah akang teh hianat ngabobodo ka abdi. Hanya kahadae ka anjeun hiji anak doraka nu teu nyaah ka kolot. Teu ngahargaan ka indung nu geus paeh poso ngabelaan nu jadi anak, tapi anakna kitu patut. Atuh saja bati kitu jiwa akang jeung kapribadian akang palsu. Kaduhung bareto ngagugu kana kahayang anjeun. Yati nyarekan panon beureum. Puguh Rojali ngajenghok. Para mitra kaum dangu, Yati kalah kabeuki keras nyaritana. Rojali tuluy nyarita deui, kunaon maneh teh Yat? Kalah kabeuki ngaco we. Naon sababna mamawa mangsa nu geus kaliwat? Asa teu kaharti teuing. Kang Rojali, bareto abdi kaleungitan nu jadi bapa, tapi dina hiji mangsa anjeunna sumping. Ngan bae kaayaan matak sedih jeung nalangsa sabab jadi miskin. Rudin, kolot jeung gering. Nu tadina beunghar sarta gandang robah jadi galandangan. Terus terang abdi narah narima hiji kolot nu ngaku-ngaku bapa abdi. Bari jeung kaayaan jauh tina harepan. Nu dicipta-cita magagah gandang tumpak sedan. Buktina leumpang rumangyeung kunang itu. Awak Rudin pake kalotor jeung rawing. Puguh we matak handeueul hoream narimana. Sok sanajan geus lila hayang tepung jeung nu jadi bapa. Akhirna abdi teu narima kana kadatangan bapa nu teu luyu sareng pamadegan abdi. Tah kitu. Tapi hal ieu dicaritakeun ka akang harita akang mepelingan, mapatahan, mere pandangan jeung pijalaneun anu hade ka abdi. Akhirna abdi sadar yen sikap abdi teh salah. Eta sadayana jasa Kang Rojali nu luhur budi jeung satria. Akhirna abdi bisa tepung jeung nu jadi bapa. Sok sanajan ngan ukur sakedeung tah ayeuna giliran abdi nu kudu mere nasehat jeung pepeling ka akang. Sabab akang ge teu daek narima kana kasumpingan nu jadi indung. Buktina Bisarmi, omat ulah kitu Kang, tarima aku kasadaran, tarima aku jiwa satria. Eta teh tuang ibu anu asli sarta indung abdi anu bela. Ceuk Yati panjang lebar, beuki pageuh sikepna. Para mitra sadaya mere pepeling ka Rojali. Tapi hate Rojali geus nutup. Pangaruh setan beuki lengket masket sikep Rojali teu robah-robah. Ceuk paribasana teu gedag bulu salamar, teu ungut kalinduan, teu gedag keanginan, manehanna tetep moal ngaku ka Bisarmi. Yat, bareto maloba saksi, salah sahijina Mangkarto nu wawu pisan ka tuang Rama. Tapi akang ayeuna nu ngaku-ngaku anak teh ngan sapihak nyatana nini tadi. Teu aya saksi jeung teu aya bukti. Ceuk Rojali ngabedari di nutupan kasalahan jeung tekadmu. Saksi nama abdi sorangan. Akang memang bener putra Bisarmi. Atuh saja bati kitu saksi nu asli aya dina hate akang sorangan. Yat, kunaon kalah kabeuki maceu? Mangga salah teu kudu dipapanyangkeun barina oge. Sikap akang geus moal bisa dirobah. Sakali kitu tetep kitu. Kang Rojali bisa nyieun tindakan tegas. Na dikira abdi teu bisa? Naon tindakan anjeun Yat? Ceuk Rojali semunang tah. Kuring teh suka ngahiji laki rabi jeung lalaki nu ipis buri. Teu nyaho balas budi, teu nyaho kana kewajiban salaku hiji anak. Tah kulantaran kitu, yeuh abdi mah menta papisah. Sarta ieu mah bagian abdi. Cigrek ini ka mana? Ku abdi moal dihalangan sabab abdi teu suka boga salaki ka anak anu doraka ka indung. Ceuk Yati bari pepeta. Nyarita geus teu make pamikiran bakat ku jengkel, puguh Rojali meni ngajenghok.
manehna teu nyangka yen pamajikanana bakal nyarita kitu. Yati, nah bener tekad anjeun kitu? Bener, nama Kecang Caya. Abdi mah teu hayang milu doraka. Moal milu ka salaki nu purah ngajerikeun hate indung. Geus semet ieu we barina oge. Keke ulah kitu Yat. Ulah kitu pikir heula si gasak. Rojali reuwas hatena ngalenyap beungeutna pias. Abdi geus loba carita, ayeuna abdi geus beak kasabaran. Sabab nyarita teu dianggap ku akang teh. Heug abdi bade ngarobah putusan, tapi aya syarat nu kudu dijalankeun ku akang. Tah bener kudu kitu. Ulah getah sarupateun mending rengsekeun heula ku jalan nu teu matak rugi ka sararea. Kumaha kayang Yati nu seunreuna? Nini nu tadi teangan bawa ka dieu dina kaayaan salamet. Akang teu meunang waka balik ka imah. Mun can hasil meunangkeun eta sepuh. Lamun akang can menta dihampura ka indung, abdi moal daek neruskeun rumah tangga. Leuwih hade serahkeun abdi mah. Cek Yati tegas. Geus teu asa-asa henteu lebareun ku harta banda. Yat, ulah waka nyarita kitu kekelaran tenang. Abdi mah tenang, tapi kumaha kasangeman akang? Akang moal bisa neangan eta nini sabab akang kudu ninggalkeun perusahaan. Mun aya kajadian kitu tangtu apa bendu, usaha baris ancur. Cek Rojali ngasongkeun alesan sangkan teu ini. Ngurus perusahaan ngadalikeun pabrik abdi geus sanggem. Keun abdi nu baris ngaganti akang. Abdi nu bakal ngajalankeun perusahaan. Kawajiban akang neangan nini nu tadi nepi ka kapenakna deui. Rojali ngahuleng hatena bingung kabina-bina lantaran pamenta Yati kacida beratna jeung deui asa lalewang bisi aya itu jeung ieu lila-lila pok nanya deui. Yatna teu aya cara sejen? Teu aya eta mah pilih we salah sahiji. Na bade ngajalankeun pamenta abdi atawa mending papisah. Waktasna seep para mitra.